سيدنا محمد كانجنج نبي ngajamin ka anak yatim dina idil fitri pang saena musim bade angkat ka masjid bade netepan idil fitri ayah budak sesegrukan nangis pitir masjid baturna arulin raya prame seneng bunga ker arulin maneh nanya lindung semu sedih bingung nganggo kawai tambal butut ngalang layu kapanaku Rasulullah ras dibujeng ditarosku naon nangis bae ujang pan ieu teh dinten bungah dinten senang gening ujang nangis kawas eker bingung jawab nate aduh gusti nyaktos pisan iya dinten bungah dinten senang pisan seneng soteh kajal manu gaduh rama kerka abdi mah ngaraos tesugemaku ayana idil fitri manah ringrang ingatkana diri hirup teh nyorangan kieu rasana nu ditinggal kurama hidup sengsara beda sareng sesama teras ku rasu teh di pangku dirahu aduh ujang ngahudang macan turunnya iraha jeng di mana remati lar jawab nate cena waktos perang Badar nu dipimpin aku Kangjeng Rasulullah duka teuing anu manahan teuwau abdi ngagang sing hoyong meser anggoan kanggo seneng bunga sareng rerencangan tapi ibu kaab dikalakah nundung atos tilu dinten iya abdi pundung aduh kasepnya ah dedeh teing ujang apan iya rama gusti rama ujang hayu urang ngadehes enggal ka ibu Aisyah di bumi urang gentos baju Kangjeng Rasul bari nangis Aisyah iya putra urang anu nuju susah nya eta ramana teh parantos tilar dina waktos pupugetna perang Badar dau Aisyah teh bae putra ibu tos di mana urang siram gentos baju hei Fatimah iya
angkeun rai anjeun. He Ali gera raku dulur anjeun. Mana cucu Dede Hasan sareng Husen? Iye mamang anjeun gera ajak ulin. Fatimah Ali Hasan Husen mi Dede ngangkeun dulur rai teras di bubungah dugikeun leungit rasa kayatiman ngangkeun ibu rama rasul anu hemat. Sahur Hasan Husen yuk mang urang ulin sareng batur urang ameng ulen lilin teras ameng suka bunga ulin gatrik rasul teras ngalakonan Idil Fitri ta sakitu riwa yatna Nabi urang ngajamin ka anak yatim contoh urang pikeun contoh urang kerhirup di dunia tiru ahwal ucap kangjeng anu mulia. Mudah-mudahan urang husnul khotimah maot tetep iman Islam pasti genasu suganan iye ageng manfaatna kanu maca anu butuh syafaatna. Sareng urang diangkeun pisan umatna umat kangjeng umat anu pangmulyana. Sareng urang ngarep-ngarep syafaatna anu dingaranan syafaatul uzma. Amin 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 ya rabbal alamin. Ditutupku muji ka rabbul alamin.